Sesuai jeung perintah guru dina Asmaul Husna anu kuari ngan dijieun 9 9 makom. Lamun maneh geus datang kana 9 makom, hiji makom ge geus boga rasa, 2 makom komo komo geus datang ke 9 makom geus hirup bisa hiber ka mana ge. Rahimallahu ahi, cek Kangjeng Nabi, bukan ngaramatan Allah ka dulur kurang Isa. Lau zada, lamun tambah keyakinanna, lama syafil hawa, niscaya nyala lempang di awang-awang, cek Kangjeng Nabi. Beuh, dulur kurang nu ngaran Isa lamun tambah keyakinan bisa hiber. Pohara tah kos sekarang itulah ahli-ahli Allah geus lamun jelema geus ibadah datang ka dinya moal aya anu dimudap dimodip, moal aya haram jadi halal, halal jadi haram, teger bae. Allah nu di deuleuna, lain duit, lain dunia, lain jabatan, lain tata, lain kemuliaan, lain keagungan, hiji Allah ngeunah teu geunah ku masia. Aing mah parentah Allah nyampe ke titik sakitu. Karasa ku sia menang hidayah sia, teu karasa sia aksana sia cilaka ujian. Tah ieu kan gulak gilek gulak gilek gulak gilek gulak gilek hate urang lempeng ka Allah. Dijieun seperti kitu. Babari zikir nama illallah illallah, cau gede illallah illallah, aya deui diberena rada gede illallah illallah illallah, panjang zikir lagi doa na ge geus kararieu kieu deui sugan teh deuk geussan naek deui udah deui ah seberes deh. Nah ieulah nu hese datang ka makom yakin mimiti urang mun tobat teh mah tobat terus tobat ka Gusti Allah. Tobat na ge aya tilu rupa, tobat syariat, tobat thariqat, tobat hakikat. Tobat syariah mah eta teh awamir wan nawahi, urusanana zahir perintah jeung larangan. Kuari naek geus bisa eta mah jang geus sapopoe naek kuari tobat da tobat dina thariqah urusanana qalbu, kecenderungan kolbuna kana dunia, kecenderungan kolbuna kana nafsu, kecenderungan kolbuna kana materi dan lain-lain sebagainya. Tobatan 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 lempengkeun ka Allah melalui tafakur jeung muraqabah. Naek set datang ka roh, roh tobatan, tobat hakikat ngaran. Ah lain bantrak-bantrakeun kok geus karolot bantrak ka modar asa moal bisa. Tah moal mah lain bapak eta kudu pepegatan heula jeung dunia, pepegatan heula jeung makhluk, pepegatan heula jeung karamean. Jadi berarti cicing sorangan teh indah, baturna teh ngan sakadar tasbih Allah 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 Allah, baturna teh sakadar Quran maca Quran, baturna sakadar kitab, eta lah nu jadi batur. Kabelah dituna hiji be nu jadi batur Allah. Koncina kuari kunci bahagia amat aing teh nyaho ka pangeran anu asli. Pangeran teh nu ngadamel langit, ngadamel bumi katut eusina, batur mah gagah jeung sugih teu wauh ka pangeran eta. Aing mah bahagia dibere nyaho ka pangeran nu asmana Allah. Masya Allah kari. Senang luar biasa lantaran Allah mah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Quddus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Terus senang, Masya Allah. Allah teh anu boga rahmat, Allah teh nu ngarahmatan, Allah teh nu gafur, Allah teh anu maha hampura. Gusti, urang boga dosa dihampura, senang boga pangeran modal kitu. Ketika urang kesusahan rahmat Allah turun, senang, Masya Allah. Ketika urang butuh dibere ku Gusti Allah, senang boga pangeran kos kitu. Dua, nomor katilu pangeran nu nyieun langit katut eusina anu mawa rahmat selalu ngarahmatan selalu babarengan jeung aing. Ya Allah, di mana innallaha ma'ana, Allah teh bareng jeung urang. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah teh bareng jeung urang di mana bae urang ayana. Innallaha ma'al muhsinin, Allah babarengan jeung nu nyieun hade. Innallaha ma'as sabirin, Allah babarengan jeung nu sabar. Aing mah tenang. Sebab bareng jeung Allah nu nyieun langit jeung bumi. Geus ka mana moal sieun. Ka mana moal sieun sebab geus boga rasa. Ilmu teh lain disungut tapi kerasa ku kalbu, kerasa ku roh. Yakin ngaranna. Nikmat geus sirup. Udang peuting geus teu sieun sebab Allah bareng jeung aing, Allahu Akbar. Teu sieun ka pocong, teu sieun ka kuntilanak. Ya, itu mah kos kitu. Aing mah jeung Allah jeung nu bogana. Awas ya bejakeun ku aing sia ka Allah. Eh, kuntilanak goblok sia ka aing. Aing keur bareng jeung Allah, bejakeun sia ku aing ka Allah. Tolol sia. Sieun kayak kuntilanak. Aduh, panas, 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 panas. Aing dek balik ka raja aing Haji Pendi. Oh. Balik jana ka rajana. Minta pertolongan. Ya Allah, ya Rabbi, pocong gitu kene. Aing sia pocong, aing jeung Allah ya. Ulah sembarangan sia. Langsung indit pocong. Je, sieun kabeh. Urang dak di leuweung sorangan. Eh, aya bae tah buaya. Oh. Di mana sia buaya? Ah, calangap. Hayo sia gara calangap. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Ye, Allah na keur bareng jeung aing. Awas sia. Sia bicara calangap ge, sia tiandang Allah, Allah keur babarengan jeung aing. Nah, leos ujianana buaya geser. Eh, maung. Ah. Bejakeun ku sia. Ah. Hayo sia ngalalag aing. Awas sia. Ah. Goblok. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Sia teh ya nang nyalangapkeun Allah, aing teh keur babarengan jeung Allah, bejakeun sia ku aing ka Allah, ha? Langsung ya nutup set sini. Sok keur bejakeun. Sok. Kuari urang coba ka Taman Safari. Turunkan di mobil kurang aja Pendi. Set. Pas di maung deh. Wah, hai. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Hah? Ah, iya makhluk Allah. Aing makhluk Allah. Ah, iya, iya, iya. Ah, ku baung dioyak-oyak. Ah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Keyakinan anak, keyakinan mah di dia, di dia tah, di kolbu. Jadi urang teh ya, ibadah datang keyakin, puncakna keyakinan ialah cek Imam Ghazali ti Kangjeng Nabi terrealisasi na tentang pembenaran urang terhadap Allah. Datang ke mana urang ngabenarkan Allah, eta yakin. Ulah waka kanu kos kitu renen teh mah luhur teuing. Dina perebah rizki bae heula. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap nu kumalandang di alam dunia ieu teh Allah nu ngarizkianana. Eta kecap saha? Kecap Allah. Sia percaya ka Allah bahwa Allah pangeran? Percaya. Eta sia yakin, eta sia percaya bahwa eta ayat ti Allah? Yakin. Saha nu ngomong eta? Allah. Yakin mah cantang tuh. Percaya bener, percaya nama bener, yakin cantang tuh. Ha gerak. Mulai kurang guaridet bae orang wagahan ngaji. Tong trong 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 trong. Haji jeung budak. Datang ka imah, Kak, ah? Ya beas. Beas. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Baca habeka nu embang. Seubeuh moal ge Kak. Ayo baca deh. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ya lapar keneh Kak. Heuh nya. Geus kieu kumaha tuh? Ngahutang sia ka itu ka warung. Ngahutang. Engke mayarna kongkorong sia tenang. Aduh Kak, ayat ngarusak kongkorong Kak. Baca kurang mah ngagigeg beta. Mulai guys dah. Diuji keyakinan ku Gusti Allah magahan ngaji emang kumaha gitu. Ulah ulah deuleu, ulah deuleu kiai geus atuh mapan. Ulah deuleu kos Habib Lutfina, ulah deuleu kos Habib Umarna, ulah deuleu kos Kiai Buyana, deuleu. keur ngarayapna emang kumaha gitu. Masya Allah tah kos gitu ah mulai geus tah teh mah geus teh ngojeknya. Mulai ngojek turunnya na ka syariat berarti. Geus moal naik-naik. Satungtungnya na ngojek bae ceknya di Kanjeng Nabi ge bersyariat, berarti nyana bersyariat. Geus teh mah jang contoh doang kan Kanjeng Nabi mah. Apa Kanjeng Nabi butuh? Henteu. Teh mah jang nyontohan bagi jelema anu teu mampu kos kitu. Mulai nu dagang, dagang karung tani. Eta jelema nu teu boga keyakinan ka Allah. Nu kos sekarang itu teh ah meng pelehe eta mah kos itu. Teu boga keyakinan, satungtung jelema dagang teu boga keyakinan. Geus beres. Tani teu boga keyakinan. Usaha teu boga keyakinan. Berarti aduh aing mah lamun teu tani atuh teu dahar kadinya kan. Aduh atuh aing mah mun teu dagang atuh teu dahar. Heuh. Geus keyakinan jadi dijadi karung dijadikeun pangeran punyana. Tuh sawah dijadikeun pangeran, pabrik dijadikeun pangeran, PNS, bupati dijadikeun pangeran punyana pagawean. Ta eta teh ngomong geus luhur. Dina syariat mah masalah dagang teh aja urang mah bersyariat. Nu mantak lamun encan waktuna bertoriko ulah sok totorekatan. Ulah, ulah sok totorekatan ulah ngomong. Ente torekatnya apa sih? Ana mah ini, ana mah qadiriyah, ana nyak nasabandia, ente di mana mursyidnya? Ana di sono. Iya, iya udah. Ente dagang apa? Jeuh. Tas torekat teh ngobrolkeun dagang goblok. Ente dagang apa? Ana mah dagang itu apa namanya warung kelontongan. Ente? Ana mah dagang gas. Teh kabeuleum gitu ku gas. Nanya ngobrolkeun torekat aju dagang. Nah, ku ari kan kos sekarang itu. Kula sering jasa kula ditanya, "Kiai torekatnya apa?" Tahu dah saya mah enggak tahu. Geus, aya batur aing mah nanya ka sia moal, ditanya aing teu hayang urusan kos gitu. Aya batur, kalau situ torekatnya apa? Saya Naksabandia. Guru saya mau sono, mursyid sono. Oh, kalau mau udah saya ajak sono. Iya udah beres. Kebal, kebal ditanya, "Situ dagang apa sih?" Saya dagang gas, alhamdulillah. Apa norekat teu meunang dagang? Lain teu meunang. Encan wayah. Encan wayah. Norekat ulah sok dagang, ulah sok tani, ulah. Keur meujeuhna sulukna deka Allah mungprug paeh-paeh hirup-hirup. Mantap atuh hese norekat, hese saja lemana. Di Jawa mah babarian jasa, kita kalau nggak norekat nggak kenal Allah. Iya tuh ngomong atuh secepling-cepling apa bari ngomong mah. Iya kapan kita kenal sama Allah ya kalau nggak norekat ya kagak bisa. Udah kita norekat aja mumpung ada kiainya cek teh. Tah datangkeun ka yakin. Set, sok kumaha ieu datangkeun ka yakin bahwa setiap nu kumalandang pasti Allah nu ngarizkian sireum teu boga pabrik hirup. Kupu-kupu teu pernah nyada jadi karyawan hirup. Manuk teu pernah nyada boga pabrik hirup. Kunaon atuh sia dibere akal jeung pikiran eleh ku manuk, eleh ku sireum, eleh ku kupu-kupu sia. Je. Matak nu matak kuari mah beurit ge beurit kuari ngahiji jeung urang. Beurit, baheula mah beurit gede teh kan ayana di pasar. Pantes lantaran urang pasar mah kos beurit kabeh. Kuari mah tah ka kampung, kampung mah ngahiji kuari beurit jeung urang. Urang aya beurit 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 urang teh beurit. Beurit ge ngomong sia nu beurit. Sia beurit, sia nu beurit. Aing ge nyaho. Cipa sia ngalawan. Mun urang ngomong mah kos kitu tah. Pamajikan urang beurit sia ka pamajikan urang. Sia nu beurit. Beuh, disalakin cokotan bae beurit sia. Salagi sarua deui beurit sia apa beurit-beurit. Bandak bari teh lambang beurit ngahiji jeung urang. Kahirupanana geus akur jeung nyana. Tuh terus tah ieu tah asal boga yakin. Yakin mah kan lain disungut di jero hate. Aing boga keyakinan. Yakin teh kan tina ilmu heula. Bahagia nyaho ka pangeran bahwa pangeran Allah. Allah aing senang jasa Allah teh sebab Allah nu sugih sok mere ka aing, nu sok mere ka aing teh ayo babarengan jeung aing. Keyakin urang ketika urang nah teh di bedar atuh tinggal urang bah Allah babarengan jeung aing masa Allah. Nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti Gusti pan bareng jeung abdi. Abdi teh bareng ka jeung Gusti. Abdi makhluk Gusti. Aya nu nyaho Allah teh pangeran tapi nyana poho ka Allah. Ku pohona ka Allah mabok terus bae. Judi terus bae, zina terus bae. Eta keur poho ka Allah. Leletikanana eta gulede eta gulede eta mamaehan gulede eta leletikanana daek nonton TV teu eureun-eureun. Obrol-obrol main catur teu eureun-eureun. Main remi lalagaan eta ge leletikanana poho ka Allah. Hahapean teu eureun-eureun eta ge poho ka Allah. Eta ge termasuk lamun tadi mah kos okos kebo, ieu mah nu hahapean mah taruhlah kos embe lah, turun setik kan, atau kos soang soang. Ieu lamun aya jelema nu hahapean eta derajatna sarua jeung soang. Wang meunang kurang digerokan wang ka mana wang? Soang. Ai nu ieu mah lain soang deui, ieu mah bapak kolot soang. Bapak kolotna. Hese teh hayang inget ka Allah teh poho teh poho be, sebab timbanganana leuwih resep kana materi, timbanganana leuwih resep kana duniawi. Nu matak kageserna teh ka dunia bae, ka materi bae. Neuleuh motor resep, emang kadinya resepna. Neuleuh mobil resep, hayu bae urang mah. Neuleuh sawah resep, neuleuh awewe komo resep ge aya 7 kali resep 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 resep. Ih, pohara. Eta emang kadinya. Dah eta jelema sasar kabeh ge. Eta sasar eta kabeh. Eta jelema sasar eta kabeh di paroho kitu teh serba sasar. Ulaika humul ghafilu. Urang ieu nu dieusian bae ku Al-Qur'an ieu poho deui poho deui. Inget ka Allah teh keur di majelis doang, keur ngaji. Nyaritakeun bahasa-bahasa Allah Al-Qur'anul Karim. Oh nya, oh nya, bahasa Allah. Nu keur diterjemahkeun saaya-aya urang. Oh heueuh, oh ingetlah ka Allah. Kaluar bae ti majelis, mulai. Oh. Ya Allah. Wow. Nu mantak sabalikna jelema anu poho ka Allah nu sasar teh horeng. Aya jelema nu inget bae ka Gusti Allah. Iyalah jelema-jelema nu selalu inget ka Gusti Allah, ingetna kana sakumaha anu keur katerapan ka dirina. Mentak ku Gusti Allah di bejaan urang teh horengaran asma Allah teh loba, ndek ka mana bae urang nyebut mangga. Cik Gusti Allah walillahil asmaul husna. Aya opat ayat anu nyaritakeun tentang Asmaul Husna dina Al-Qur'anul Karim, salah sahijina ieu. Ayat lain aya de aya man tad'u tad'u falahul asmaul husna. Opat. Salah sahijina ayat anu nerangkeun Asmaul Husna ieu. Walillahil asmaul husna. Tetep ka Allah aya ngaran-ngaran anu bagus. Sabaraha ngaran nu bagus? Sakumaha hadis Kangjeng Nabi jelaskeun aya tis'ah wa tis'in, 99. Padahal lain ngan 99. Sebab seluruh kesempurnaan ngalengitkeun kakurangan-kakurangan eta adalah asma Allah. Ngan Kangjeng Nabi ngajelaskeun 99 ieu geus cukup jang urang. Wallah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Qudus Salamul Mukmin terus datang ka anggeus daripada ngapal ke nomor SMS mah mendingan ngapalkeun Asmaul Husna. Komo geus kolot mah Asmaul Husna tuh kurang dibabaca. Lamun hayang urang di jero kuburan ke ketika maot di dahar cacing, maka apalkeun Asmaul Husna. Beleger gara-gara Asmaul Husna, Masya Allah. Tapi lain sakadar apal Asmaul Husna teh, kudu jeung makna-maknana. Malah mah dina hikmat ieu mah, keur carita hikmat heulanan. Dina hikmat teh eta teh kurang teh bisa dihitung Asmaul Husna teh. Kemudian aran urang ge dihitung, ngaran urang sabaraha, Asmaul Husna engke aya sabaraha. Mun pas kadinya tangawiridna kadinya. Lamun jelema ngaranna Ar-Rahman geus tah mah ulah hese-hese, wiridna Ar-Rahman bae. Lamun jelema ngaranna Ar-Rahim geus wiridna Rahim bae. Lamun jelema ngaranna teh Soleh geus bae ngawiridna ya Solih, ya Solih, ya Solih, ya Solih, ya Solih. Maksudnya soleh ge eta mah soleh Allah, ulah ya soleh ya abdi, ya soleh ya abdi, ya soleh ya abdi. Tuh kan. Lamun urang lain eta ngaranna, urang teh lain termasuk Asmaul Husna lain. Misalna ngaranna teh Bakri. Tapi teu make Umar. Anu Umar Bakri. Bakri. Nah, dihitung ba sabaraha, kap sabaraha, ro sabaraha. Hitungna kabeh. Lamun urang ngitung Asmaul Husna kabeh. Lamun ngitung dek kawin mah nu sukun mah ulah. Bakri ba hirup, kap sukun ulah, ulah dihitung. Ro hirup, ah ya ulah. Ya itu. Eta hitungan dukun dah mah. Asmaul Husna itu kabeh. Ba 2, kap 20, 2 jeung 2, 2 jeung 2, 20 jeung 2, 22. Bakri ri 200. Nah, 222. Ya, 10, 220 bara. Terpercaya aing masih mah. Sebenarnya tah, ayo coba. Tuh, coba poho deui kan? Ah, berarti 220 12 kumaha sih? K 2, kap 2. Heuh, dah 2 2 kap 20 berarti 22. Nah, ro 200 berarti 222. Iya 10, 232 tuh. Lah ulah sih ngomong. Oh, 232. Tah. Teangan urang Asmaul Husna. Sok, Ar-Rahman sabaraha, Ar-Rahim sabaraha teh potong biasa ya, potongan babari teh mah dipotong nangke. Set akurkeun ka dinya. Tah, engke wiridna ka dinya. Tereh kira ge urang. Ngaran urang segitu, lihat segitu. Geus dihitungan ku ulama kabeh. Set ujung sakieu. Ngaran ieu set sakieu. Wiridna eta urang. Jadi lamun urang ngawiridna akur jeung Asmaul Husna, penta geus ku urang make ngaran nu eta tah. Wah, ujian bisa hiber. Urang dihandap manuk di luhur hiber. Hikmat teh hikmat. Tapi eta bagus, hikmat ge bagus tah kos kitu mah. Jang wiridan sehari-hari urang. Baca Asmaul Husna cek di dieuna ge Allah teh ngabogaan 99 Asmaul Husna disebutna ngaran. Fad'uhu, sebut ku aranjeun kabeh eta Allah make nu 99 enter sepanuman. Ayo geura. Fad'uhu samuhu biha. Sebut. Urang resep na ya Rahman na ya tu baca ku urang ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahim. Urang resep na Rahim ya Rahimu ya Rahimu ya Rahmi ya Rahimu. Urang resep na Malik ya Maliku ya Maliku ya Maliku ya Maliku ya Maliku. Urang resep na Kudus ya Kudus ya Kudus ya Kudus ya Kudus ya Kudus. Eta bae. Urang resep na salam ya salamu ya salamu ya salam. Urang mana we? Gopur ya Gopur ya Gopur. Ah, supaya sugih ya Ghani ya Ghani ya Ghani. Geus kata-rata hayang sugih berarti kan. Ya Ghani ya Ghani ya Ghani. Urang hayang fakir ya fakiru ya fakiru ya fakiru. Al fakiru wal ghani eta ngaran Allah. Ya Ghani ya Ghani ya Ghani. Ya fakiru ya fakiru, ah sok geura ge. Mana urang nu resep nih, ya sabur ya sabur ya sabur, ya daru ya nafi, mana nu resep sok sebut. Masya Allah. Ya qayyumu ya qayyumu ya qayyumu ya qayyumu, bagus sama. Emang lamun lain gitu nu ngadengena orang Jakarta ya kayuku ya kayuku ya kayuku. Ya kayuku. Lalu daripada ya kayumu. Ya kayumu ya kayumu ya kayumu, masa kayumu mending kayuku ya kayuku ya kayuku ya kayuku. Tolol. Bebejakan nu merena. Ini masa ya kayumu. Udah ya kayuku aja ya. Iya gak apa-apa. Oh, udah. Nu merena blon deui sarua. Saha eta nu boga anak? Oh, orenganan boga material nyana paingan. Tengge saya nggak beda ya kayuku ya kayuku ya kayuku ya kayuku ya kayuku. Blon kabehan. Tidak ya kayumu. Tuh orang Jakarta mah kan teu ya kayumu ya kayumu. Ya, iya, jadi mantak mere wiridan teh menan gara-gara makhrajnya kudu jelas ya qayyumu ya qayyumu. Ya mun enggak di kadengena ya qayyumu mah nyana ge ya qayyumu oh ya qayyumu iya. Ieu mah diganti ku Jakarta ya qayyumu ya qayyumu ya qayyumu. Ngapain kayumu kayumu? Mending kayuku. Kayuku ya kayuku ya. Aduh Gusti Allah. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Sok sebut ku urang nu urang resep nu mana. Mun hayang diutang dihitung pas geus loba kitab. Aya kitab Asmaul Husna. Geus aya kitabna. Jadi di dinya nyaritakeun Ar-Rahman naon sabaraha hurufna, khasiatna naon. Rahim sabaraha hurufna, khasiatna naon. Al-Malik sabaraha hurufna, khasiatna naon. Kudus sabaraha hurufna, khasiatna naon. Ketungtung aya nyaritakeun urang ieu ngaran saha, sabaraha naktuna akurkeun tah jeung ngaran-ngaran Asmaul Husna tadi. Sabaraha ngaran urang eta sabaraha tah kadinya pas geun. Jadi urang pas jeung ngaran urang. Ujianana Masya Allah mustajabu da'awat. Gitu eta urusan-urusan hikmah. Tapi urang mah deka Allah eta ge sarua deka Allah ngan melalui utang hitung dipake ka Allah jang supaya mustajabu da'awat mangga. Tapi nu leuwih bagus mah urang nyebut asma Allah supaya karasa. Urang menyebut Allah teh can karasa ka jero jajantung ke jero kolbu kakarak disungut doang. Boro-boro ilmu-ilmu nu lain asma Allah ge ngan datang ka sungut. Ieu makan lalawanan anu tadi pedah nu tadi ke nyaritakeunana ulaika humul ghafilun. Jelema-jelema anu tadi teh tah eta jelema nu paroho ka Allah sanajan nyana maca Quran tapi deh korupsi kos DPR lain teu barisa maca Quran tapi korupsi mah terus gopil bae sanajan Quran dibaca. Menteri lain lalagaan elmuna tapi pan menteri agama nu itu di penjara nu ieu di penjara pan eta teh jelema pinter tapi kan di penjara. Lain teu bisa maca Quran tapi gopil bae tetep sebab macana datang ka sungut doang. Sabaraha bupati nu santri Yasin Rahmat dibalik Rahmat Yasin sarua sabaraha gubernur penjara eta teh akibat penyalahgunaan korupsi dan lain sebagainya. Apakah PNS teh loba anu mabok? Ambalaya PNS nu mabok. Nu mabok gimana lain lalaga? PNS matak nagara dek bener kumaha PNS lagi mabok. Teu percaya sia ka aing. Teu percaya sia ka aing. Percaya teu? Atuh percaya aing nang sia. Eh nyawa nang sia. Bahwa PNS marabok. Tes urin pernah, PNS Tangerang tes urin nu mabok sabaraha je barang sana. Marabok nagara dek bener kumaha dicekal ku marabok. Masya Allah karim. Timimiti SMP SMA mabok ambalaya baheula Yogyakarta ieu teh adalah negara paling hebat, disebut lagi kota pelajar Jawa Barat, Tasikmalaya kota pelajar. Eta teh geus boga julukan kuari kota mabok, marabok kuari sararina. Naudzubillah min zalik wa min zalik. Julukan tinggal julukan kota pelajar, mabok, zina. Tasikmalaya julukan ada kota pelajar, mabok, zina. Tasik resik, Ciamis manis. Eta kan eta eta moto-moto ngaranna, moto Sunda eta kos kitu tah. Moto Sunda, Tasik resik, Ciamis amis, manis. Garut. Saya mau dong Garut domba. Aduh, Masya Allah. Nah, ieu teh lain sakadar disungut, tapi walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah ngabogaan asmaul husna. Kangjeng nyeritakeun 99. Sok sebut ku anjeun pake menta melalui ngaran-ngaran tersebut kudu masuk hati. Fad'uhu biha. Nu mantak atuh hese yang datang ka hate ulah-ulah nyebut nu lain, nyebut Allah ge hese, sebab Allah teh mimiti asmana. Nomor kedua zatna, nomor katilu adalah ngahiji na itihadna. Beuh di bahasa doang. Allah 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 Allahu ya khaliquna Allah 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 Allahu Allah. Eta teh Allah Allahu Allah Allah asma Allah zat hu geus luhur. Duh keur carita Asmaul Husna wallah Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Hayang supaya asup ka jero hate teh lain bantrak-bantrakeun. Kudu boga guru urang nu nungtun urang. Lantaran tina Asmaul Husna nu 99 supaya ngahiji nu 99 dijieun 7 makom. Makom teh hartina tempat keyakinan. Urang ibadat teh kan tungtungna supaya yakin. Nyebut Allah ge teu yakin mah atuh sarua bae jeung nyebut nu sejen ngan beda saeutik. Ieu maka pangeran, ieu lain. Cuma da yakin atuh kitu-kitu keneh. Ibadat teh datang ka yakin urang dititahna teh. Seluruh kondisi peribadatan, spiritual, lahiriah, keyakinan. Jadi urang nu ibadat teh lambang keyakinan, lahirna kos kitu berarti keyakinanna ka dinya. Jelema ka gereja, oh keyakinanna berarti ka Kangjeng Nabi Isa. Jelema ka kelenteng, oh berarti keyakinanna ka nirwana. Jelema keyakinanna oh ka Gajah Mada, keyakinan dan lain-lain sebagainya. Eta berbagai keyakinan keyakinan keyakinan. Kitabna beda-beda. Urang kuari masjid, oh keyakinanna ka Allah. Kamu sholat, oh keyakinanna ka Allah. Keyakinanna tah seluruh peribadatan. Dah dina ka Allah beda-beda. Aya nu kontinu setiap aya azan cepet, setiap aya azan cepet, setiap aya azan cepet. Ka mana pasar? Set. Tah eta tah. Nah, eta sesuai jeung keyakinanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Azan. Keyakinanna tinggi ka Allah. Bocot kabeh. Langsung wudu. Berarti tinggi keyakinanna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jam sabaraha emang dak? Jam 12 angel keneh ieu geus kieu. Rada turun tak keyakinanna. Turun. Oke lah, tenang heulaan. Berjamaah moal kan teh teruskeun bae kitu keyakinanna rada mundur. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Jam sabaraha emang? Jam 12. Aing aing rek hese nya. Aing hese ke hudang keur sia. Turun jasa teh keyakinan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, adzan deui itu budak. Kuyang emang ngadengena. Geus terek handap tah. Geus terek handap tah. Henteu rada deres, rada deres teh aya nu adzan ge rada deres salat mah henteu tapi ngadengnya oh oh ke asar oh asar, ke magrib oh magrib deres. Nyana kaingetan keneh. Allahu Akbar Allah jam sabaraha ya? Oh azhar, salat henteu. Adzan ke adzan deui jam 3 jam sabaraha? Allahu Akbar Allahu Akbar. Oh asar, dahar henteu. Salat mah henteu dahar bae balik. Eta geus rendah. Anu ge Allahu Akbar Allahu Akbar. Weh, dohornya isuk ge nih. Isuk ge deui cek geus. Parah tah mah geus geus. Jadi urang neuleuh jelema kayakinanana deuleu giat salat. Sakitu bae geus. Kayakinanana teh deuleukeun realisasi ibadahna. Geus. Allahu Akbar Allahu Akbar. Wah salat. Set, cepat berarti tinggi tak keyakinan. Keyakinan ge kakarak ngudag waktu salat berjamaah, kakarak datang ka dinya. Encan ye, aya deui. Si eta kan hebat amat sih. Kunaon? Asal azan cepet, asal azan cepet. Horenganan aya rangda. Masya Allah, sisi masjid salakina paeh. Cepet jasa asal azan cepet ya mah. Pamajikan ge pamajikan datang ka ngalem ka haji hebat jasa. Asal azan banyak mah lumpat pohara, mimitina mah di alem. Aju angel sakina balikna. Horenganan. Horenganan buaya darat. Tah, ulah disangka lamun aya anu azan cepet ulah bahwa eta teh kadinya ulah deuleuh heula. Lamun nyana teu ngaca, bener berarti salat. Lamun ngaca heula lain. Ngaca heula rapi, kopehna ge embung dengdek, kasesengitan. Sing ade tah. Lamun dek berjamaah aya kos kituan sing ade. Wuh, rapi sajadah nage eta kudu rada aya pencurigaan saeutik. Orang jauh-jauh mau anak we sial. Eta anak saha? Iya, anak saha? Aku. Anak satu, cek pamajikanna. Shh, anak urang keneh. Anak urang di mana? Shh, ulah ngomong geus anak urang keneh, urusan. Mana-mana? Itu deket masjid. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun cek pamajikanna buka. Jadi masih keneh. Itu terserah di dinya mun deuk diteruskeun terus mun deuk geusan-geusan boga anak ieu. Oh, budak asa disuat-suat di hati. Yang kunaon? Kahayang mah bebeja ke deuk kawin mah moal diizinan. Ngadoguan diizinan datang ke kiamat aing. Geus kieu kumaha tuh? Geus kieu kumaha tuh cek teh. Atuh cenah anak urang ieu teh geus beres. Menang saminggu mau deh. Iya ya di anak di mana? Sial sering biasa mau anak tambah budak. Masya Allah bisaan berjamaah atau ganjarannya langsung. Tah. Adzan giat, adzan giat. Eta berarti tinggi keyakinan. Oh, encan tapi maksudnya kakara keyakinan berjamaah. Nah, kuari ieu bener-bener apa henteu sih ka Allah? Kakarak tidinya. Lamun geus bener-bener ka Allah tinggi berarti keyakinan. Lamun geus tinggi keyakinan, ah geus ibadah geus mantep jasa. Datang ka keyakinan. Ibadah teh datang ka keyakinan asal geus yakin geus. Ibadah mah asal geus datang ka yakin geus. Urang mah kuari yakinna kagarak datang ge kana fikih, make fikih. Awas. Takbir. Kos tu tartain. Mun eueuh eta teu sah. Kama fi Fathul Muin. Fathul Muin di bawah salat. Usalli fardhu zuhri arba'in raka'atin mustaqqa qaf qaf qala qala mustaqqa adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tolol tuh budak jadi adzan. Ya Allah. Allah sejak kaulah salat zuhur 4 rakaat makmuman laitan bar. Salah henteu, sebab emang nyana keyakinanna datang ka dinya. Tita digetatkeun di jero hate. Allahu Akbar. Sejak kaulah salat di jero Allah, awas isian. Isian kos tarik. Allahu Akbar. Aya nu aduh can eusi. Sholli sholli sholli. Allahu Akbar. Can kaeusian maksudna teh can kaeusian. Sholli fadl. Allahu Akbar. Beunang. Tapi eta urang mencari kos kitu, dari kos kitu atuh emang ai was-was mah hese. Was-was mah di ditu da setan jiga mimitina di gugu. Nah, di Banjar gaya guru kula salah sahijina. Di Banjar jangan mumu. Jangan mumu salat jangan kos kitu. Mimi jana mah kos kitu heula mun cara motor panas geuna. Sholli Allah, encan nyalana ge encan. Sholli Allah, sholli Allah, sholli Allah, encan nyalana ge encan siap. Sholli Allah. Kepanasan. Sholli Allah karena kamu sholli Allah, sholli, sholli Allah, sholli Allah, Allah. Aya salah sahiji guru nu kos kitu tah. Ih, Masya Allah, macam-macam di Banjar eta. Mentak lamun nyana keur mujana ka masjid, sholli Allah, sholli cak anakna keneh, patas setar. Atuh santri mah wani, anak patas dak setar dak. Allah, Allah. Masya Allah. Eta salat eta kos kitu itu asla. Nah, tapi lamun di dinya yakin atuh dinya. Lamun urang terus ngagugu bae, fikih kitu bae, kajun ngaji ka mamana ge, ngaji ka Irak, ngaji ka Iran, ka Mesir kitu bae. Ngaji fikih kitu bae, kos tu taruh-tarik, Allahu Akbar. Tapi lamun urang det naikkeun diri ngaji thariqah menuju hakikat lain. Didinya teh nyieun yakin. Urang ibadah supaya datang ka yakin, yakin teh dijieun posna 9. Pos tobat, pos sobar, pos syukur, pos zuhud, pos tawakal. Pos kitu khauf, roja, pos ridho, pos mahabbah. Eta 9 pos, 9 keyakinan. Lamun geus boga yakin di pos tu eta kabeh bakal ngilu. Sebab Asmaul Husna asli nama ngan 2, hiji Adam 2 subut. Ngan 2 Asmaul Husna 99. Bahkan keseluruhan asma Allah ngan 2 Adam jeung subut. Adam hartina adamu iftiqarihi ila ghairihi. Teu butuhna Allah ka anu sejen. Subut hartina tetep subutu ghairihi, ghairi subutu iftiqari ghairihi ila Allah, tetep butuhna salian Allah ka Allah ngan sakitu. Adam jeung subut. Adam adamu subut iftiqarihi, adamu iftiqarihi ila ghairihi. Teu butuheun Allah ka anu sejen. Adam hartina subut, subutu iftiqari ghairihi ilahi. Hartina tetap butuh dan salian Allah ka Allah ngan sakitu kabeh. Deuk nu mana bae ge. Jang ngadatangkeun ka dinya dijieun lah pos 9. Sok pos tobat heula sebab asma Allah teh at-taib. Asma Allah teh kabelah dituna as-sabir. Asma Allah teh asy-syakir. Asma Allah teh az-zahid. Asma Allah teh al-mutawakkil. Terus kabeh. Nah, dijilah dijieun kurang teh pos nu 9. Asma Allah sabur gitu sabru, asma Allah tobat, asma Allah sabru. Geus urangna engke adalah anu taib. Asma Allah sobar as-sabru. Asma Allah sobru, urang nu sobar engke bakal asobir. Asma Allah syukru, urang nu syukur ngaranna asyakir. Supaya bener-bener urang jadi taib, supaya bener-bener urang teh jadi sobir, supaya bener-bener urang jadi syakir, dan selanjutnya dijieunlah pos melalui ahli thoriqoh. Seluruh thoriqoh naon bae pasti kembali ka dinya. Thoriqoh Qadiriyah, Tijaniyah, Utsmaniyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Khalidiyah, thoriqoh Tijaniyah, thoriqoh berbagai-bagai, seluruh thoriqoh kabeh kembali ke pos eta supaya yakin. Iya atuh, lamun geus datang ka yakin, mantep. Geus kudu aya nu nungtun, mursyid ngaranna, teu meunang sambarangan. Geus kurang kuari maneh teh ayeuna mah tuh kudu melaksanakeun suluk. Suluk teh hiji bahasa dina thoriqoh, jelema nu ngalaksanakeunana ngaranna salik. Suluk teh artina nyucruk jalur mapak tapai. Ari salik adalah nu nyucruk jalur mapai tapai, mapak tapak, mapai tapak. Ngan nu dimaksud suluk di dieu, suluk maksudna ieu teh nyucruk jalur para wali Allah. Salikna nyucruk makom yakin nu dipigawe ku para wali Allah. Geus atuh kuari suluk jelema nu salikna nu ngalaksanakeun makom yakin, dek menuju makom yakin dina asma Allah. Engke hayang datang kana sifat, engke hayang datang kana zat. Di mana geus beres dina asma, bakal datang kana sifat, engke bakal kana afal. Asal geus kaharti asma jeung sifat jeung afalna, bakal kaharti zatna, yakin karena Jadi mau yakin mah engke kurang dibuka-bukakan ke Gusti Allah. Lamun urang geus datang ka yakin mah, buka mata urang nu ieu dedeulean mah lain nu ieu, ceuli urang nu ieu dibere dedengean lain nu ieu, geus yakin mah beda. Ambean urang nu ieu tapi engke dibere ambean nu lain ieu, dibere, dibere henteu selalu dibere. Di mana hayang, di mana henteu hayang osok dibere, ngan urang embung geus dibere dedeulean ku Gusti Allah tuh. Jadinya nage kaget, ya Allah kok dibere kos kieu, kok dibere kos kieu? Dedeulean nu lain dedeulean nu biasa, dedengean nu lain dedengean nu biasa, aambean nu lain aambean nu biasa. Sidina Umar bisa neuleuh bala tentara nu aya di Yaman. Coba bayang, cek Sidina Umar naik Al-Jabal, Al-Jabal kadeuleuh kan ku Sidina Umar bala tentara teh ieu di handap, sedangkan musuh nyerang. Cek Sidina Umar teh, ah sia lamun kaburu ka musuh datang ka dinya bisa kaserang. Hei Al-Jabal, Al-Jabal, maksudna naik ka luhur, naik ka luhur. Kabeh sahabat naraek bari nanya, "Wih, suara Sidina Umar tah mah, suara Sidina Umar." Sidina Umarna di Madinah. Kadeuleuh ku Sidina Umar, dibere blak, insyaallah aya tamu datang namu ka Sidina Utsman. Cek Sidina Utsman, tadi mana di jalan zina. Hah? Zina? Masya Allah ngerasa bahwa nyana tadi di jalan teh aya awewe, awewe ditanya, ditanya terus rada dipaksa di deuleu gitu, berarti kan zina mata. Cek sahabatnya, Masya Allah Kangjeng Rasul geus teu aya, tapi aya nu seperti Kangjeng Rasul bisa deuleu kula, kulana di mana. Sidina Utsman cuma nangis, ya Allah ya Rabb, poho bisa kadeuleu tah mata-mata jelema anu jelalatan teh bisa kadeuleu, bisa kadeuleu, aya gambaran di mata, itu aya sarwitian mata kadeuleu katempo. Gitulah jelema geus boga yakin, Masya Allah. Moal Ki Balam bin Bauro geus boga yakin, ketika yakin teh dicabut ku Gusti Allah, aras goyang mun ngadoa, muridna bisa hiber, Masya Allah karim. Kos gitulah ilmu yakin. Geus lamun ilmu yakin mah kumaha tah mun geus datang ke ilmu yakin? Suluk sesuai jeung perintah guru dina Asmaul Husna anu kuari ngan dijieun 9 9 makom. Lamun maneh geus datang kana 9 makom, hiji makom ge geus boga rasa, dua makom komo komo geus datang ke 9 makom geus hirup bisa hiber ka mana ge. Rahimallahu ahi, cek Kangjeng Nabi, Bukan ngaramatan Allah ka dulur Quraisa. Lau zada, lamun tambah keyakinanna, lama syafil hawa, niscaya nyala lempang di awang-awang. Cak Kangjeng Nabi. Beuh, dulur kula nu ngaran Isa lamun tambah keyakinan bisa hiber. Puara. Tah kos sekarang itulah ahli-ahli Allah. Geus lamun jelema geus ibadah datang ka dinya, moal aya anu dimudap dimodip. Moal aya haram jadi halal, halal jadi haram. Teger bae. Allah nu di deuleuna. Lain duit, lain dunia, lain jabatan, lain tata, lain kemuliaan, lain keagungan. Hiji Allah ngeunah teu geunah kumasia. Aing mah parentah Allah nyampe ke titik sakitu. Karasa ku sia menang hidayah sia, teu karasa sia aksana sia cilaka ujian. Ih, aing mah moal ngaji cenah ka Cilongok lah kos kitu mah tah los. Sanu nitahan sia ngaji ka dieu. Aing mah nitahan teu naon henteu mere duit tilok sia. Emang sia tuh cenah kiai mah hayang dibere. Tuh sia mah lain hayang dibere, mere ge tilok. Aing mah lain maksudna aing hayang dibere atau henteu sia osok mere tah henteu. Atuh henteu cenah jeung ngajina ge di tangkal buah. Teh teu karasa pan ku sia. Ngajina di tangkal Ambon. Kitu mah cenah kiai hayang dibere, ulah nyebutkeun kiai hayang dibere henteu sia geus mere encan. Encan cenah teh. Atuh urusan hayang dibere hayang henteu mah teh urusan aing. Urusan aing mah kumaha aing jeung Allah. Ai sia cenah aing mah boro-boro mere wau ge henteu atuh bukan sia. Badak nu di luar mah eta mah eta mah eta mah eta mah eta mah. Lah sok nu di luar teh sok bisa bae henteu atuh. Geus kuari mah teh di aku deui geus kabehan teh nya. Sok nu di luar gitu amat sih atuh kitu bae eta mah. Gak cenah kiai na hayang dibere, urusan hayang dibere jeung henteu teh urusan aing. Salah-salah aing, bener-bener aing, eh sia geus jang pere. Heueuh nya tuh. Encan cenah wau ge henteu embung lah embung wau beusi dipenta. Enggak ada. Tah, ieu kan gulak gilak gulak gilak gulak gilak gulak gilak, hate urang lempeng teh ka Allah. Dijieun seperti kitu. Babari zikir nama illallah, illallah, cau gede, illallah, illallah. Aya deui diberena rada gede, illallah, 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 panjang zikir lagi, doa na ge geus kararieu kieu deui. Sugan teh geussan naek deui. Udah deui. Ah, seberes deh. Nah, iyalah nu hese datang ka makom yakin. Mimiti urang mun tobat teh mah tobat. Terus tobat ka Gusti Allah, tobat na ge aya tilu rupa, tobat syariat, tobat thariqat, tobat hakikat. Tobat syariah mah eta teh awamir wan nawahi. Urusanana zahir perintah jeung larangan. Kuari naek geus bisa eta mah jang geus sapopoe naek kuari tobat da tobat dina thariqah urusanana kolbu. Kecenderungan kolbuna kana dunia, kecenderungan kolbuna kana nafsu, kecenderungan kolbuna kana materi dan lain-lain sebagainya. Tobatan, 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 lempengkeun ka Allah melalui tafakur jeung muraqabah. Naek set datang ka roh, roh tobatan, tobat hakikat ngaranna. Ah, lain bantrak-bantrakeun. Kobo geus karolot bantrak ka modar asa moal bisa. Tah moal mah lain bapak eta kudu pepegatan heula jeung dunia, pepegatan heula jeung makhluk, pepegatan heula jeung karamean. Jadi berarti cicing sorangan teh indah, baturna teh ngan sakadar tasbih Allah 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 Allah, baturna teh sakadar Quran, maca Quran, baturna sakadar kitab, eta lah nu jadi batur. Kabelah dituna hiji be nu jadi batur Allah. Koncina kuari kunci bahagia amat aing teh nyaho ka pangeran anu asli. Pangeran teh nu ngadamel langit, ngadamel bumi katut eusina, batur mah gagah jeung sugih teu wauh ka pangeran eta. Aing mah bahagia dibere nyaho ka pangeran nu asmana Allah. Masya Allah kari. Senang luar biasa lantaran Allah mah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Qudus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Terus senang, Masya Allah. Allah teh anu boga rahmat, Allah teh nu ngarahmatan, Allah teh nu gafur, Allah teh anu maha hampura. Gusti, urang boga dosa dihampura, senang boga pangeran modal kitu. Ketika urang kesusahan rahmat Allah turun, senang, Masya Allah. Ketika urang butuh dibere ku Gusti Allah, senang boga pangeran kos kitu. Dua, nomor katilu Pangeran nu nyieun langit katut eusina, anu mawa rahmat, selalu ngarahmatan, selalu babarengan jeung aing. Ya Allah, di mana innallaha ma'ana? Allah teh bareng jeung urang. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah teh bareng jeung urang di mana bae urang ayana. Innallaha ma'al muhsinin. Allah babarengan jeung nu nyieun hade. Innallaha ma'as sabirin. Allah babarengan jeung nu sabar. Aing mah tenang sebab bareng jeung Allah nu nyieun langit jeung bumi. Geus ka mana moal sieun. Ka mana moal sieun sebab geus boga rasa. Ilmu teh lain disungut tapi kerasa ku qalbu, kerasa ku roh. Yakin ngaranna. Nikmat geus hirup. Udang peuting geus teu sieun sebab Allah bareng jeung aing, Allahu Akbar. Teu sieun ka pocong, teu sieun ka kuntilanak. Ya, teu mah kos kitu. Aing mah jeung Allah jeung nu bogana. Awas ya bejakeun ku aing sia ka Allah. Eh, kuntilanak goblok sia ka aing. Aing keur bareng jeung Allah, bejakeun sia ku aing ka Allah. Tolol sia. Sieun kayak kuntilanak. Aduh, panas, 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 panas. Aing dek balik ka raja aing Haji Pendi. Wah. Balik jana ka rajana. Minta pertolongan. Ya Allah, ya Rabbi, pocong gitu kene. Aing sia pocong, aing jeung Allah ya. Ulah sembarangan sia. Langsung indit pocong. Je, cil kabeh. Urang dak di leuweung sorangan. Eh, aya bae eta buaya. Oh. Di mana sia buaya? Ah, calangap. Aya sia gara calangap. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Ye, Allah na keur bareng jeung aing. Awas sia. Sia bicara calangap ge, sia tiandang Allah, Allah keur babarengan jeung aing. Nah, leos ujianana buaya geser. Eh, maung. Ah. Bejakeun ku sia. Ah, ayo sia ngalalag aing. Awas sia. Ah. Goblok. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Sia teh ya nang nyalangapkeun Allah, aing teh keur babarengan jeung Allah, bejakeun sia ku aing ka Allah. Hah? Langsung ya nutup set sini. Sok keur bejakeun. Sok. Kuari urang coba ka Taman Safari. Turunkan di mobil kurang Haji Pendi. Set. Pas di maung deh. Wah, hai. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Hah? Ah. Iya makhluk Allah. Aing makhluk Allah. Ah, iya, iya, iya. Ah. Ku baung dioyang-oyang. Ah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Keyakinan anak, keyakinan mah di dia, di dia tah, di kolbu. Jadi urang teh ibadah datang keyakin, puncakna keyakinan ialah cek Imam Ghazali ti Kangjeng Nabi terrealisasi na tentang pembenaran urang terhadap Allah. Datang ke mana urang ngabenerkeun Allah, eta yakin. Ulah waka kanu kos kitu renan eta mah luhur teuing. Dina perebah rizki bae heula. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap nu kumalandang di alam dunia ieu teh Allah nu ngarizkianana. Eta kecap saha? Kecap Allah. Sia percaya ka Allah bahwa Allah pangeran? Percaya. Eta sia yakin, eta sia percaya bahwa eta ayat ti Allah? Yakin. Saha nu ngomong eta? Allah. Yakin mah cantang tuh. Percaya bener, percaya nama bener, yakin cantang tuh. Ha geura. Mulai kurang guaridet bae orang wagahan ngaji. Tong trong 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 trong. Haji jeung budak. Datang ka imah, Kak, hah? Ya beas. Beas. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Baca habeka nu embak. Seubeuh moal ge Kak. Ayo baca deh. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ya lapar keneh Kak. Heuh nya. Geus kieu kumaha tuh? Ngahutang sia ka ditu ka warung. Nggih mah Erna. Kongkorong sia tenang. Aduh Kak, ayat ngarusak kongkorong Kak. Baca kurang mah ngagigeg beta. Mulai guys dah. Diuji keyakinan ku Gusti Allah magahan ngaji emang kumaha gitu. Ulah ulah deuleu, ulah deuleu kiai geus atuh mapan. Ulah deuleu kos Habib Lutfina, ulah deuleu kos Habib Umarna, ulah deuleu kos Kiai Buyana, deuleu keur ngarayapna emang kumaha gitu. Masya Allah, tah kos gitu ah mulai geus tah teh mah geus ngojeknya. Mulai ngojek turunnya na ka syariat berarti. Geus moal naik-naik. Satungtungnya na ngojek heh cek nya di Kanjeng Nabi ge bersyariat. Berarti nyana bersyariat. Geus tah mah jang contoh doang kan Kanjeng Nabi mah. Apa Kanjeng Nabi butuh? Henteu. Tah mah jang nyontohan bagi jelema anu teu mampu kos kitu. Mulai nu dagang, dagang karung tani. Eta jelema nu teu boga keyakinan ka Allah. Nu kos sekarang itu teh ah meng pelehe eta mah kos itu. Teu boga keyakinan, satungtung jelema dagang teu boga keyakinan. Geus beres. Tani teu boga keyakinan. Usaha teu boga keyakinan. Berarti aduh aing mah lamun teu tani atuh teu dahar kadinya kan. Aduh atuh aing mah mun teu dagang atuh teu dahar. Heuh. Geus keyakinan jadi dijadi karung dijadikeun pangeran punyana. Tuh sawah dijadikeun pangeran, pabrik dijadikeun pangeran, PNS bupati dijadikeun pangeran punyana pagawean. Ta eta teh ngomong geus luhur. Dina syariat mah masalah dagang teh aja urang mah bersyariat. Nu mantak lamun encan waktuna bertoriko ulah sok totorekatan. Ulah, ulah sok totorekatan ulah ngomong. Ente torekatnya apa sih? Ana mah ini, ana mah qadiriyah, ana nyak nasabandia, ente di mana mursyidnya? Ana di sono. Iya, iya udah. Ente dagang apa? Jeuh. Tas torekat teh ngobrolkeun dagang goblok. Ente dagang apa? Ana mah dagang itu apa namanya warung kelontongan. Ente? Ana mah dagang gas. Teh kabeuleum gitu ku gas. Banyak ngobrolkeun torekat aju dagang. Nah, aku hari kan kos sekarang itu. Kula sering jasa kula ditanya, "Kiai torekatnya apa?" Tahu dah saya mah enggak tahu. Geus, aya batur aing mah nanya ka sia moal, ditanya aing teu hayang urusan kos gitu. Aya batur, kalau situ torekatnya apa? Saya Naksabandiah. Guru saya mau sono, mursyid sono. Oh, kalau mau udah saya ajak sono. Iya udah beres. Kebel, kebel ditanya. Situ dagang apa sih? Saya dagang gas, alhamdulillah. Apa norekat teu meunang dagang? Lain teu meunang. Encan wayah. Encan wayah. Norekat ulah sok dagang, ulah sok tani, ulah. Keur meujeuhna sulukna deka Allah mungprung paeh-paeh hirup-hirup. Mantap atuh hese norekat hese saja lemana. Di Jawa mah babarian ya kita kalau nggak norekat nggak kenal Allah. Iya tuh ngomong atuh secepling-cepling apa bari ngomong atuh. Iya kapan kita kenal sama Allah ya kalau nggak norekat ya kagak bisa. Udah kita norekat aja mumpung ada kiainya cek teh. Tah datangkeun ka yakin. Set sok kumaha ieu datangkeun ka yakin bahwa setiap nu kumalandang pasti Allah nu ngarizkian sireum teu boga pabrik hirup. Kupu-kupu teu pernah nyada jadi karyawan hirup. Manuk teu pernah nyada boga pabrik hirup. Kunaon atuh sia dibere akal jeung pikiran eleh ku manuk, eleh ku sireum, eleh ku kupu-kupu sia. Je. Mantak nu matak kuari mah beurit ge beurit kuari ngahiji jeung urang. Beurit baheula mah beurit gede teh kan ayana di pasar. Pantes lantaran urang pasar mah kos beurit kabeh. Kuari mah tah ka kampung, kampung mah ngahiji kuari beurit jeung urang. Urang kayak beurit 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 urang teh beurit. Beurit ge ngomong sia nu beurit. Sia beurit, sia nu beurit. Aing ge nyaho. Sia sia ngalawan. Mun urang ngomong mah kos kitu tah. Pamajikan urang beurit sia ka pamajikan urang. Sia nu beurit. Beuh, disalahin cokotan bae beurit sia. Salagi sarua deui beurit sia apa beurit-beurit. Lantak bari teh lambang beurit ngahiji jeung urang. Kahirupanana geus akur jeung nyana. Tuh terus tah ieu tah asal boga yakin. Yakin mah kan lain disungut di jero hate, aing boga keyakinan. Yakin teh kan tina ilmu heula. Bahagia nyaho ka pangeran bahwa pangeran Allah Allah aing senang jasa Allah teh sebab Allah nu sugih sok mere ka aing, nu sok mere ka aing teh ayo babarengan jeung aing. Yakin urang ketika urang nah teh di bedar atuh tinggal urang ba Allah babarengan jeung aing masa Allah. Nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, Gusti pan bareng jeung abdi. Abdi teh bareng ka jeung Gusti. Abdi makhluk Gusti. Acenah ku dipaehan ku Gusti kudu teu dahar atuh mangga bae. Acenah atuh abdi neuk dibere nyanggakeun sadaya-daya. Allah mah maha kawasa. Ayalah jelema liwat set jelema asli. Ya jelema keur cicing bae. Mang. Hah? Mang. Ih budak cicing bae nya. Mang keur naon ieu? Keur naon? Hayang roti. Tergantung keyakinan lamun jana keyakinan datang oh iya meureun ti Allah datang roti datang hayang dia dibere dua datang ka dinya keyakinanana. Mun aya keyakinan leuwih luhur mang hayang roti cicing bae. Aing mah geus kumaha Allah bae mun ditawaran coba hayang jauh kumaha. Si budak ditawaran cicing bae penting bangun lapar tinggalkeun bae tah los jang sia berangkat kan. Tinggal urang ngadahar. Keyakinanana encan encan luhur keneh eta mah sakitu bae. Mang euy. Mang bangun lapar ye. Cicing hayang dahar tah. Roti ayam cicing. Ieu budak lamun ditinggalkeun asana paeh sanajan dibere roti kitu. Hei, ka babaturan ka sia. Pang nyalangapkeun. Calangapkeun, calangapkeun. Bere roti. Dorong ku cai dorong, dorong, dorong. Deui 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 deui. Rada gedean, cak batur rada gedean. Dorong deui ku cai. Dorong deui, dorong deui. Dorong deui. Tah, coba geus, sia sedang. Bentanya. Alhamdulillah rabbil alamin. Eta sih bisa keur nyoba keyakinan. Datang ke mana ieu? Ternyata horenganan lamun urang lah nyakin geus tinggi jasa dihuapan ku batur. Ulah hese-hese, nu gering. Bapak urang, dah dah, batang ada harta. Bohong para rakyat. Bah lamun teu dahar geus bahaya ieu mah ya, geus dapat tanagan mana emak, mana emak, emak, emak. Mak, ieu yang geus daek dahar. Oh saja jeung bubur coba bieu bubur. Bubur, bubur. Oh, coba Pak, calangapkeun. Eta aya rizkian keneh mah dicalangapkeun. Bapak urang calangapkeun sa inuman inuman inuman. Seprit mana seprit? Manya nu gering seprit jang aing. Iya nu gering, itu aing mah kudu seprit. Tuh, tuh eta ya aya keneh rizkian mah kajeun ku kumaha ge dicalangapkeun bae. Sat, ah, teu. Rizkina datang ka mana? Allah nu ngatur. Urang tinggal keyakinan bae nu gering ge aya keneh rizkian mah ti Gusti Allah datang bae ka beuteungna. Tah tinggal urang keyakinanana. Heueuh nya teu daya teu upaya orok, orok teu bisa usaha dipangusahakeun. Atuh urang ge sarua bae lamun urang boga keyakinan orok, boga keyakinan ka Allah can loba dosaan kos kitu. Aki-aki gering kieu dihuapan. Urang ge mun boga keyakinan kos kitu dihuapan urang. Ah, kurang boga keyakinan geus kieu ka Allah. Cek pamajikan kak, ieu bangunna cicing. Kak, barang balik cici longo ka kos kieu kak. Emang ngaji naon di ditu kak? Jadi kos kieu kakak ieu. Ah, cek pamajikan aing sieun, tinggalkeun gua ieu goblok. Barang ditinggalkeun aing paeh sorangan. Pamajikan lah teh ditoel ku Allah sebab nyanana yakinna lalagaan. Nyanana lalagaan lain deuk nyoba diri ku sorangan ka Allah, nyoba ka pamajikan. Coba pamajikan ka aing ngaladenan tante atuh moal bisa. Kuduna ka Allah ulah ka pamajikan. Lamun urang tawakal ka pamajikan salah. Coba pamajikan aing ngaladenan aing tante atuh salah ka Allah. Bodoh. Cek hate aing mah deuk ka Allah bae sia deuk indit deuk ini sabodoh. Allah. Moal ge ka pamajikan ge. Engke ge nyana ge ngagerokeun anakna, heh itu abah sia tas ngaji di Cilongok jadi kos kieu. Emang ngaji naon sih tanyakeun coba ka babaturana. Tanyakeun, oh ngaji torekat. Bah, ulah ka ngaji torekat atuh jadi kos kieu ye. Dicalangapkeun minuman. Beres. Deui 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 deui. Ngeunah teu ka abah? Mun aya mah daging kotok. Sial, ieu pulah pilih sagala. Teu jadi mah dorekatna. Nya milih kos kitu atuh. Ayo dorekat mah kumaha pameran ti Allah. Nu datang ka jadana kumaha ti Allah karak. Nah, tapi lamun nyana geus bener-bener sesuai jeung petunjukna, engke ge moal katahan kajian kumaha geus. Sebab aing tenang jasa. Boro-boro babarengan jeung Allah nu bogana kakarak bareng jeung sugih bae urang geus tenang. Tenang jasa aing bareng jeung si anak, tenang jasa. Tah, iyalah walillahil asmaul husna ngahaja kukula teu dicaritakeun secara spesifik. Besi diturutan. Besi diturutan. Ai kiai onom jeung santri nurutan ge geus aya modal. Ieu. Bahasa tukang karung nu karari itu patut. Tungtung nama pan ngamalacin. Bah, emang enggak dagang lagi? Enggak, abah norekat sekarang. Tuh karung mau dikemanain, bah? Udah bagaimana Allah aja bakar-bakar dah. Kan salah we ilmuwan mah. Udah bakar mau kemana, apa mau udah mau ke Allah aja. Sapoe dua poe aja nak kuat. Ya kan? Seminggu, bah, ini gimana ini kesononya? Emang kenapa? Akan itu dapur gak ngebul. Gimana Allah aja. Udah kalau gimana Allah mah udah saya mau pulangnya, pada pulang semua. Sini ada sendiri sama Allah ya. Jangan. Atuh gua sama Allah, Allah juga gak kelihatan. Berarti kan tahu ilmuwan. Ilmuwan bahkan kos gitu, mepet-mepet bae nya milu balik. Iya iya dua ilmuwan bahkan aja. Aing mah berkeyakinan Allah bareng jeung aing. Hei, pan Allah mah gaib, justru aing teh ya endek ngarealisasikeun pembenaran aing terhadap nu baha gaib. Allah teh nyieun langit jeung bumi aing supaya ngerasa bahwa ieu dadamelan Allah. Ieu mah kakara caritaan doang. Allah teh Rahman, Allah teh Rahim. Aing mah hayang kena karasa bahwa Allah teh Rahman, Rahman Allah teh kena karasa ka jajantung aing. Rahim Allah teh kena karasa ka jajantung aing. Coba aing mah hayang nyaho moal ngan sakadar dibaca ya Asmaul Husna tapi kena karasa ku diri aing. Ku jiwa aing geus babor sia kabeh aing deuk jeung Allah. Geus leleuweungan leleuweungan diseungseurikeun ku batu. Kaja diseungseurikeun we keur jeung Allah ieu. Ah dihina ku batu. Wah sentasarek sia aing aing keur jeung Allah ieu. Tah tah tah. Lamun terus tah secara spesifik tah di antara Asmaul Husna ngaran-ngaran Allah engke ditarurutan ku nu teu ngaji cilaka aredan kabeh. Aredan ieu tah mantak ieu dicuktek cuktek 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 lantaran ieu besi. Oh kieu, oh kieu, oh kieu. Padahal mah encan guguru, salah. Mantak jelema ngaku torekat kayahoan, encan guguru kajian kukumaha ge atau guguruna teu anggeus. Di deuleu langkah-langkahna, di deuleu zikir-zikirna, encan. Komo haju nyana ngaijazahkeun zikir mah encan, salah fitnah kajian kukumaha ge. Zikirna lain berarti ulah, tapi ulah mengatasnamakan torekat, zikir biasa bae. Lamun nyana mengatasnamakan torekat berarti geus kudu aya makom-makom anu kunyana dilewati. Sedangkan kanyahoan ku ahli nama lain tah mah kajian kukumaha ge. Tah ieu cilakana kuari teh geus ngamursidkeun sorangan. Kula mursid, mursid di mana? Haji Mursid. Sugan teh mursid naon atuh sabodo si Haji Mursid mah. Tah ieu. Haji kuari mah barang jadi ahli no haji torekat teu wau jeung jelema emang kudu kitu. Barang kuari geus torekat beuh kehidupan lain lain kitu. Antara keur suluk jeung geus jadi kudu berbeda. Iyalah Asmaul Husna walillahil Asmaul Husna ngan ngahaja eta henteu spesifik cara-cara anak besi ditaluturkeun. Ngan engke geus datang ka yakin berarti geus aya rasa beda jelema ibadah geus boga rasa. Eueuh kemelang, eueuh kapingplan, peuting jeung beurang bakal akur bae. Neuleuh jelema nu dideuleu makhluk Allah. Nah, adapun urusan mulyana hiji inna akramakum indallahi atqakum. Selain anu takwa teu dianggap jelema mulia. Kajen teuing bupati, gubernur, presiden, sugih saadag-adag nyana, sadunia pangsugihna, satungtung teu takwa teu dianggap jelema mulia. Sebab cak Allah inna akramakum indallahi atqakum. Nu pang mulia mah nu takwa, lain sugih. Pan di mata urang anu sugih nu mulia. Nu gagah nu mulia. Asal boga mobil wah bagus, horenganan menang sabulan dicokot deui ku dealer. Sial katipu urang. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha wa dzarul ladzina yulhiduna wallahu.